Baik hadirin yang saya hormati, mari kita saksikan bersama prosesi Bang Bagja mapak calon pengantin laki-laki bersama Bang Hegar Gunung Koning Cilembang Tasikmalaya dikawita. Sun sampun saduka suhun sampurasun kanu rawuh sabab amit kanu linggi sejamin tonkan karasmin Bang Bagja mapak calon pengantin pabagek kuparigarana sanggar Bang Hegar Gunung Koning Cilembang Tasikmalaya. Gusti nu Maha Suci nu merbang sadaya alam ka makhluk sakumna bae na adawi di ka pangeran mapak anu bang pangantena mugia tejanten Gandro terima yang dipisahkan penggawa gerak lumung kaliungan lembang nakaragaman saredeg saigala sababot sabihanian kasaijan salawi kadalan jadi salembah simbol ku kadede si cemblang mukanya Jetnika rumah kap kabeh kabati
Ari siwa balak ari geus kitu. Tanya kunaon Ngisinkeun uang. Tadi goongkeun. Aduh ampun. Aduh ampun dan anu kasuhun hampura anu dipimaksad sun. Betul Abah. Uang ari kenek dipayun lain ujub riata kabur. Ieu teh saking gumira. Rehna incu uang. Bismillah rek rumah tangga. Kareus uang kami ngauwa ieu teh. Kami kakarak emut kapun bojo. Si Amu, si cinta sajati, si cinta sampai mati. Kamana aripun bojo, suruh nyusul kuwate, sieun kaberangan. Moal milu kitu jeung tamu di dieu. Bilih ngiring sareng tamu. Sanis nu ieu. Nu ieu magoli. Parawan kene, parawan ting-ting. Apa kitu kang cenah Keur mameujeunna bak kecrot. Gelis nu ieu mah lain pamajikan dewek ieu mah. Moal kitu di dieu jeung. Bele di dieu jeung among tamu. Weh. Lain deui wae. Sanes nu ieu pamajikan dewek mah dal apal dewek okena. Palang siang sasab ka mana karep. Aya bejana di kali pucang. Abegat banjir. Palang siang. Moal kitu Amu. Abah, Aduh ayeuna teu hariwang ayeuna boga nini peot ku maneh teh sok sanajan ditinggalkeun ge geus modern geus pake Android geus mamawa smartphone maksudna ayeuna mah geus modern. Ari Nini di mana? Yeuh Abah, Amu teh di belokan depan ari Nama dugi ka belokan wayu hatu di belokan ka kenca. Bener. Tuluy kakak tuhu. Lurus Abah, atuh heula. Tuluy lurusnya. Duh bebende anu ayeuna. Anjir. Itu boy dulolay. Eta mah di ngorona. Wai, isinkeun itu pamajikan dewek. Woi lo. Wai, tuh. Dia saya gerakan. Lo itu. Lo itu kemana? Wah, ulah situ tete raja ulah ngisingkeun cetakan dia. Aduh ayeuna, ampun boga pamajikan teu uyahan. Aduh ampun hampuraeun. Maklum kana kitu nama kaul jang incu. Aduh. Si Abah mau dilabas Abah. Urang teh nganyang ka dieu. Ini teh sudah rarame kieu mending ngajalajar kieu mending cara rantik menegara rantik. Sini urang teh boga kabunga. Leres. Icu urang rek rumah tangga. Urang bungakeun ku urang hibur ku urang bagiakeun ku urang. Lain ujub riata kabur baras bunga we ieu mah. Siap Abah. Nini. Kumaha Abah? Ari nyamarek mantuan wa dihareup. Ulang isinkeun makaning seueur para seniman itu ti kawalu Tasikmalaya sumping seniman unggul. Ulang isinkeun sok dilatih heula ku uang. Hiji. Dua. Tilu. Yo kagela asik. Dilajak satu baik. Aduh, si Abah kalana jong bujur. Anu nyuna saya teh babalak atuh nu nyuna kapan urang mah urang Sunda. Ulang isinkeun sok sekali deui. Jangan diizinkan ya Bah ya. Hiji. Bener. Dua. Tilu. Mas, kok ora iki? Ketau ya. Didayakeun. Kesebelan boga salah kita nya hidangnya perutnya. Ampun, ngerakeun atuh. Nini, Kumaha? gara bari ngawih, bari nyanyi, bari ngigel sok. Anu nyuna kapan urang Sunda sok. Bro. Bener. Tah ya kakarang nyuna. Allah tuh.
Wala itu. Aduh, si Amu kasamelan. Kadul itu. Up. Ala ilaha illallah. Itu si Amu ngulayaban ka mana karep. Tak cukup hiji lalaki cete. Aduh ampun. Itu jong sahadeui we. Wa ilaha illallah. Ajayanan. Kon wae kana kitu mah berenang kaul jang ijo. Ya bener. Ini. Ya, ulang isinkan. Woi. Terjenang geus sama geus ngampara lalang saya gede singlarkeun balungbang timur jalan gede sasapuan. Calon mantu parantos katawis ngarong heap datang. Daturanan ibu kau ngongkoyangkeun untayan kembang manglai kaki Mas Putra anu namanya Sumping. Bau bangkeut anak king. Allahu Akbar walillahil hamd. Jangan berdoa. Bau bangkeut anak king bau haturan rampes. Abda'u bismi rabbil karim. Abda'u bismi rabbil karim. Sholawatan ala rasuli wa ala ahli wa sahbihi. Abda'u bismi rabbil karim. Abda'u bismi rabbil karim. Sholawatan ala rasuli wa ala ahli wa sahbihi. Abda'u bismi rabbil karim. Abda'u bismi rabbil karim. Sholawatan ala rasuli wa